bakar sosis bakso jang nyenangkeun barudak. Nanya tahun baru teh kamana? Gawe ari si aku mah di imah wae nya guys. Tadi teh si Alwi teh marenyeng wae hayang ngabakar. Untungna we aya bibina jeung mamangna jadina teh pangmeulikeun sosis. Aya anu nelaktir teh Puput jeung Ausan balalanya meuli sosis jeung bakso. Dina si aku mah tinggal masak jeung nyaplok doang. Batur mah arudunan mah ukur mang masakeun doang. Udunana udunan beuteung doang. Ieu teh bari erek ngajaran HP anyar iPhone 14. Inu abi nya guys anu si Teteh Puput. Tapi da bener ceuk batur geuninganan mahal mah tempat poek oge caang. Tapi anger we si muka aku mah hinyai. Maklum nya guys da ti peuting boro-boro di skincare. Bedak ge henteu da teu persiapan heula. Atuh da aya bahan kontenkeuneun teu dikontenkeun. Dina teh gas video deui yang uploadkeuneun engke beurang nya guys. Teu karasa si sosisna oge geus asak urang tuluy we bakar deui dina teflon si basona. Tadina mah henteu niat-niat erek babakaran nya guys. Di WA ku Neng Puput jeung si Ausan, hayu cenah teh urang bakar-bakar. Gaskeun we geus balik ngaji si Alwi teh lumpat ka teu neebe hayang dilaluhur deui ieu teh dipidiokeunna teh. Atuh turun ungah ka handap ka luhur mawa kompor mawa naon. Jeung nu dititahna oge amuk-amukan. Singkat cerita geus asak hablem we urang huap. Teu pedo elom gratis.